Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'lumun sarang parantos dicarioskeun sarang parantos dikanyahukeun naun annahu sanyanyana kalakuan la yahsulu mual hasil naun alhasadu panen illa binasril badri kajaba kalawan nebarkeun binih alal ardi kana tanah awalan dina mimitina waharasiha jeung nandur kenana itu badrun wazariha jeng ngurusna itu badrun biturukin kalawan pirang-pirang jalan wa kaifiatin jeng pirang-pirang tingkah atau cara maklumatin anu kesedikanya hokken indal falahi mungguh tukang tani wantizoril madadi jeung ngadagona pirang-pirang waktu ila budu wisolahi nepika jelas pisan kapantesan atawa jelas alusna wakadzalika sareng nyakitu deui layah sulu moal hasil naun alwaladu budak wanaslu jeung katurunan illa bibasi bidrin badrin kajaba kalawan illa bibasi badri zauji kajaba ku nancepkeun binihna salaki ala mazraatihi kana tempat pepelakanana itu zauj wa zaraatihi tegesna tempat pepelakanana itu zauj allati anu hiya anu ari itu lati halilatuhu eta bojona itu zauj kola ngadawu Gusti Allah Ta'ala barina maha luhur Allah nisa'ukum harithul lakum kana ayat nisa'ukum harithul lakum nisa'ukum ari pirang-pirang istri aranjen kabeh harsun etate sawah lakum atawa ladang lakum tetep ikan aranjen kabeh faktu mangka kudu ngadaratangan aranjen kabeh harsakum kana sawah aranjen kabeh anna syi'tum tina kumaha wae karep anjeun wa qaddimu jeung kudu ngaheulakeun anjeun li anfusikum kana diri aranjeun al ayah kudu macakeun anjeun kana sampurnana ayat wa sababu nuzuli hadhil ayati sareng ari sabab turunna ieu ayat eta annal muslimina sanyanyana pirang-pirang jalma anu Islam qalu eta ngarucap itu muslimin inna nati kana lafad inna nati inna sanyanyana kami nakti eta ngajima kami an-nisa'a ka pirang-pirang istri barikatin barina anu naon barikah teh barikatin barina anu depaknya atawa bari calik eta si istri wakaimatin jeng barina anu nangtung wa mustalkiatin jeng barina anu nangkarak wa min baini aidihina jeng tina arah-arah belah harupna eta nisa wa min khalfihina jeng tina tukangna eta nisa ba'da ayakuna dina sabada yan bukti saha almatiu anu dituju wahidan eta teh hiji fakolat mangka tuluy ngucap saha al-yahudu yahudi ma antum kana lafad ma antum ma henteu aya antum ari arancen kabeh teh illa bahaimi eta teh kajaba saperti oh aya amsalnya di dia teh di dia mata ayaan la'ala suwab illa amsalil bahaimi kajaba saumpamana pirang-pirang satu hewan lakinna tetapi na bukti urang sadayana na ti eta ngaji ma urang sadayana hinna ka itu nisa ala hayatin natepan kana tingkah wahidatin anu sahiji wa inna jeung sanyanyana kami la najidu eta yakin mendakan kami fitaurati dina kitab Taurat anna kulla ityanin kana sanyanyana saban-saban jima tuta anu dijima saha an-nisa'u pirang-pirang awewe gairul istilqo'i kana salianti bari nangkarak
danasun eta teh goreng indallahi mungguh Allah. Fa akdzaba maka ngabohongkeun saha Allah taala Gusti Allah taala al yahuda ka yahudi. Fa fi hadhil ayati mangka eta tetep dina ieu ayat dilalatun ari aya anu nuduhkeun ala jawazi ityani rajuli kana meunang ngajimana hiji lalaki zawajatahu ka pamajikanana itu rajul ala ayi kaifiatin netepan kana tingkah kumaha bae wahalin jeung tegesna tingkah sya'a sakarepna itu rajul min kiamin nyatana tina nangtung wakuadin jeung diuk wastil koin jeung nangkarak wa min ayi jihatin jeung ti mana wae arahna sya'a karep itu rajul min faukin rek ti luhur wa min tahtin jeung ti handap wa min waroin jeung ti tukang wa min kudamin jeung ti beulah hareup wa fi ayi waqtin jeung dina iraha wae waktuna sya'a karep itu rajul fi laili dina waktu peuting awin nahari atawa dina waktu beurang pangadaan kana dina sabada-bada dina sabada yan bukti itu jima teh fi simamin eta dina jalan wahidin anu sahiji maksudna mah jalan payunnya pelawangan payun ulah kana pelawangan angker. Lakin kola tetapi nanya rio saha ahlul ilmi ahli ilmu man jama'a kana lafad man jama'a man arising saha jalma jama'a anu ngajima itu man zaujatahu ka pamajikan anak man fili laylatil jum'ati dina malam jum'at yasiru tah bakal jadi saha alwaladu budak teh hafidhan eta anu katalar fi kitabillahi kana kitab Allah ta'ala barina mahaluhur Allah. Waman jeung agasing sahajal mak jamaah anu jima itu man fi lailati sabati dina wengi sabetu yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak majnunan eta anu gelo. Waman jeung sing sahajal mak jamaah anu ngajima itu man fi lailatil ahadi dina wengi ahad yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak sarikon eta anu tukang maling limilki gairihi kana milik salianti itu walad au zaliman atawa anu zalim. Waman jeung sing sahajal mak jamaah anu jima itu man fi lailatil isnaini dina wengi senen yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak fakirun eta jadi jalma fakir au miskinan atawa jalma miskin au radian atawa anu ridho li amrillahi kana pirang-pirang urusan Allah wa qadaihi jeung pepasti ti Allah. Waman jeung sing saha jalma jamaah anu jima itu man fi lailatil sulasai dina maleman salasa yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak baron eta anu gawe hade lil walidaini ka indung bapa. Waman jeung sing saha jalma jamaah anu jima itu man fi lailatil arbi'i dina wengi rebo yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak kasirul akli eta anu loba akalna au kasirul ilmi atawa anu loba amalna ilmuna au kasirul syukri atawa anu loba syukuranana. Waman jeung sing sahajal ma jamaah anu ngajima itu man fi lailatil khamisi dina wengian kemis yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak mukhlisun eta bakal jadi jalma anu ikhlas fi kalbihi dina hatena itu walad. Cekapala wallahu a'lam bisawab.